dos kantos nguing carita anekdot atau cerita harii di media sosial Aah beri rapat rapat paripurna berit we gitunya <guluh> dipimpinku ketua rapat nyaritaken bahaya ancaman ucing ceketua rapat nah ku Mahacara na orang ameh bisa amantina gangguan ucing hari celong keng tak ayanu nyarita anggota rapat usulnya cek anu usul kuring Boga ide ce kumahala mudina beheng ucing urang gantung keun lonceng atau walotok nalika ucing datang ti jauhan ka denge orang bisa lumpat nyalamatkendiri ce tanu usul cek pamimpin rapat Hde pisan cenak ide cara ce idema satuju ce baru dah satuju ce ketua satuju bener hadek cenaeta ide teh cerdas pisan nalika obrolan diteruskandina rapat berit mana anu sanggup ngagantungken kankolo to karena beheng ucing eta ceket tuan rapat bubar we hadirintah carita tesok kadangdang mirip siga carita urang ngon sepe orang teh je ngagagas anu gede di ayah-aya anu adik maky anu keren mah jika gitu cek Batur Nasar Wah ek cena yuh cek no hijji keren satuju lah cerdas pas giliran gawe bubar luhur teori tapi lo aksi mere lobang utaraken elmu tapi amalnak nol padahal teku dulu luhur-luhur teing pamikiranmahku duluur Lur teing nu no penting ma amal na hadirin